Abdi tertarik pisan anu sakumaha diutalakeun ku Kang Gustaf. Janten memang Kang Teddy oge kitu. Anu tadi ku abdi di taparkeun 103 dinten teh anu pang rada lolongkrang rada ieu nama sapatos nama saatos mipit. Yang sabenerna mah tiasa diselapkeun. Anu waktos-waktos di tengah-tengah kegiatan adat oge sarasama anu sajam dua jam teh hiji panginten kana pipiaraan. Kedua, kanggo misalkan anu karesep kana kekebonan kana jangka panjangna. Kemudian kana balongna oge kitu eta anu sajam dua jamna eta memang menurut prediksi abdi mah unggal dintena tiasa dilebetkeun. Contoh ayeuna misalkan abdi di dieu di pangkeran abdi aya Mang Endan. Mang Endan ngurus embe. Tah, ketika Mang Endan aya acara dina enjingna teh karena embe ieu bisi teu kabaraban, anu kawitna ngarit sakarung janten dua karung. Tah, eta oge anu tiasa mungkin ku abdi bade dilebetkeun. Anu sajam dua jamna tina unggal dinten. Adat ngambihan gitu nya ngambihan ti simkuring. Aya salaras nama kanggo produksi ieu teh kekempelan urang. Jadi istilah nama produk teh kieu. Aya produk konsumsi keluarga, aya produksi ekonomi. Tah saupami pada diproduksi ekonomi kan mohon kedah ngetang ieu. Dasaras nama aya waktu jadwal adat mah mung sadinten dua dinten dugi ka tilu dinten lamina tah. Itu seueur nama da urang dieu ge gaduhun hetangan gitu. Mana hetangan istilah nama tanaman, mana hetangan istilah nama bade sayuran produksi atau napi konsumsi, pantos dihetang ke orang di oge. Mungkin acan sapertos cara ayuna dijadwal, ditalaah, ditaliti gitu sedetil mungkin. Tentu gitu oge ayo orang di oma. Jadi sadayana oge sales nama upami bade di ditalaah mah gaduh jadwal sih, gaduh prediksian gitu. Ieu luang waktu mana anu biasa dimanfaatkeun gitu. Mung sesahna mah anu bade berkelompok gitu kan. Anu bade berkelompok urang tapi naon tah. Eta mah mohon kedah ngetang istilahna waktu anu bener-bener lenggang gitu. Ayeuna cenah ka pamarta yang bisa menang motor teh kumaha eta? Saresna Kang abdi mah ningali ka Apri kasemangetan di lokasi di lapangan luar biasa ngepikin putra-putra abdi tiasa ngiring karena kelompok pamuran ku ayana hartos dina damalna semangatna nyalira semangat wae sareng ayo ge ngiring kamahna mungkin semangat mantep muji keur ka daya ka Apri lah abdi katagina ku Apri. Ha, cita-cita abdi tepikeun ka ngiring sareng putra pala putra aki nah jantun ulah ka naon ulah ka ganggu acara-acara adat sangkan keur putra-putra kula putra-putra aki biasa oge penginten rasikona aya mantak ngelompok sareng jeung Apri biasa-biasa acara adat atuh kadamelan teu ka ganggu kitu ai. Abdi teh dikawitna ti kapungkur tos 2 taun. Sakedik-sakedik jasa dimakatkeun dugi ka waktos ayeuna. Alhamdulillah parantos. Ngadahar bae mah parantos. Cekak. Bari jeung ngical saat hari itu nah. Rupina ka Bandung eh tos dugi sanes. Kaco katampi pisan cauna. Taun pisan. Tah sajabina teh eta ayeuna ditambihan aya waktu sadinten dua dinten sapertosna ngurus cabe ngiringan sareng Apri nanem bawang. Bawang bakung kita. Anu sapertosna anggo dina acara adat. Biasa dipuanan kana bubutuh acara adat. Saalit-aliten engge calon acan Mang Muaskeun penginten. Gitu Kang Ruina. Sumuhun. Betul nuhun, Aki. Okay.